Rengse bagian ke-20, urang teraskin bagian ke-27. Carios nyambung nujuduna lodaya mamalihan, karangan Tatang KS. Atuh Mang Jaya sapara kanca ngaturkeun nuhun, mugi-mugi acara ieu tiasa dirumakeun. Atuh siaran ti Mang Jaya official di channel YouTube ieu, Mang Jaya ngaturkeun nuhun kalayan atas nama admin sareng kru sadaya ti Mang Jaya official. Kamitra nu sering para mitra Noel like-na, sering komen oge sering ngabagikeun Mang Jaya ngaturkeun nuhun. Nu teu acan Noel like sareng subscribe-na di toel bae. Nyangakeun bae para mitra Mang Jaya official di channel YouTube anu nuju ngahanca hiji carios judulna Lodaya Mamalihan karangan Tatang KS. Kumaha-kumahana peran saha sareng sahana nyangakeun bae para mitra dina ieu dongeng nyangakeun wilujeng ngajang. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Lodaya Mamalihan. Ieu dongeng karangan Bapak Tatang KS. Kidulan kojengkang ngalengkah nyokot bekong diisi ku cai ente. Kerenyem akidulang mapatkin elmuna ditojokin kana cai dina bekong. Atu anak buah naga hejo kabeh ting palencrong marata simetin. Leguk akidulang uyup cai anu menang ajian ges kitu sebrot benget naga hejo dibura. Kitu dari anak buah nak kabeh nuker ngarariung bari ting palencrong teh diburaan. Ne atu aibreh teh nungka tadi katingali lodaya teh ayin nama sidik aki jantra. Puguh sakedapan naga hejo jeung anak buah na ngarasa kaget. Bari naga hejo mah ngarasa reueus kan jadi guru bener-bener luhung ku elmu. Waduh, nyawe si jantra geuning bah. Nah tu tadi ditinggalian kuring si Lodaya bodas. Hampura we dah. Aduh, suminta hampura dewek euy. Cek naga hejo boga rasa era. Anggeusna mah kunu jadi guru jeung ngakap ku bawahanana. Teu naon memang ilaing jeung barudak kasilep. Salah ditinggalian dak itu disebut aji kahemangan teh euy. Tainya rek di kumaha jelema teh ku ilaing naga hejo. Balik di kumaha bah? Rek dipenta tanggung jawabna tina perkara anak buah kuring. Geus tiluan korban ku si jandra. Pek wae sagala rek dipenta tanggung jawabna mah. Ngan umat ulah nyepi ka dibalagat ke nyawanya. Bisi ngajadikeun guru harang kena euy. Waduh bah. Buruy, udaran tarina euy. Bawa ka ditu ka tukang. Naga hejo marentah kasih burui kalawan teleleda si burui ngudahan udaran tali. Nu dipake ngaringkus aki jantra. Sanggeus udara terus dibawa ka tukang kuopatan samalah naga hejo genuturkeun. Datang ka pipir leungeun aki jantra dibincang kana tangka cereme utamang inyu. Kojengkang naga hejo ngalengkah pok ngomong kahareupeun aki jantra nu teu kecet-kecet. Jantra, ngarti si lain pang dan dibawa ka dieu ku barudak lewek ha? Pokna. Sedangkan aki jantra batane malan anggur mureleng mencerong kana beungeut naga hejo. Bonge sia teh ah. Ngomong si aki akil pokon tetelo. Pokna. Manik kasar gariha tatep tetep aki jantra ngabedem. Atuh puguh naga hejo jadi nafsu kalawan eueuh ras-rasan. Cebet, cebet. Beungeut aki jantra digititan. Nepi ka irung aki jantra boborot ku getih. Beungeut semut tutung da puguh teungilan naga hejo teh ah. Tejeng jejehan ari katamah-tamah dan palengan naga hejo nubelah kenca aji sumuh hunting. Tapi sakitu mah pikin aki jantra kawilang tahan. Boro-boro ngagoak tea malah tekarajat-karajat. Lamun ningangkan nukitu-kitu emang bah. Nusuwung ku elmu sepi ku pangarti. Siga namua tegagara bagan ulah-ulah kalenger te eling. Krowok baju kampret aki jantra dibebeke nepi ka awak na ngabuliklah katingali tulang iga noremen. Nongerak kawas gamang. Dapu gua aki jantra geus korot malah nyedek kapiku. Geus kitu ku siwel naga hejo ngaluarkeun sabeti buntut cucut. Dina jero kampretna nyaan jelema eueuh pisan rasa di kamanusaan. Sakitu awak aki jantra cek paribasana kali kulit jeung tulang telai bobohongan. Harita naga hejo ngareketkeun awak aki jantra ku buntut cucut ngarangketan. Aki jantra ku buntut cucut
tepi ka raca satapak jamati. Getih nyarak celakan tapi Aki Jandra saukur beureum. Si Jana teh geus pasrah masih ngrek terus diparagatkeun nyawana oge. Geus teu sumareang ka tukang. Waktu dirangketan dina batina ngagerendam. Gusti, mangga disimabi nyangakeun rasa pangawasa. Raga sareng nyawa teu ngagaduh-gaduh. Angin Gusti anu kagungan, ya Allah Gusti nu maha agung. Nanging langkung tipayun disimabi na jadi hapunten. Tina sagarupi dosa perdosa anu karaos sareng teu karaos ku disimabi. Kitu gerentes batin Aki Jantra harita bari panon mah tetep peureum. Sirah mulahe kagigir disangka ku nu nyaksian mah. Aki Jantra nepi ka hanteuna, palastra ku panyiksa ti jalma nu teu boga dasar di kamanusaan. Bisa gitu lah, weh. Nebus nyawa batu di lain lanak. Keni sukan pino deiku sarerea. Seorang tilu kali. Cik naga hejo bari ngasupkeun dua. Dei camati buntut cucut. Kana jero kameja tului ngaleos dituturkeun ku anak buah naopatan. Tului tingkalacat unggah ka imah. Sedeng Aki Jantra macul memang kaning harita hujan geus mimiti celuk celak. Nuti sakum halila ujung-ujung geretek weh ngagebret di barungku sora gelap ting beledan. Ting burinyai, angin ngagelebung sora hujan nyor ngaguru, nyaan hujan badag menisigan menang nengteng kenti luhur langit. Kurila peledag, gelap terus-terusan ting beledag. Di barungku angin pohara gedena matak paur matak keung. Katangkalan ting laleok dang daunan ting korosak ting keresek. Sabudur damad hampoek mongkleng buta rata. Eker mah poek nyedekap beting di wuku hujan angin anu sakitu pohara gedena. Sora guludug ngeuneurkeun jagat sigeng mere kila-kila bakal datang napi amarahun anu ngajadikeun banjir getih Rajapati. Harita Aki Jantra meniku yumus kahujanan teu usik teu mali. Eukeur mah leungeun duanana dibincang ka luhur. Tapi ari napasna mah aya keneh ngan walahu alam bil murad. Kumaha nasibna Aki Jantra? Naha terus ponok umur? Naha bakal panjang keneh? Sabab perkara panjang atawa ponokna umur teu bisa ditangtukeun kusing sahabat ge kasebut ku manusia. Angin Allah nuninga nangtukeun kana patokan hirup sakabeh insan. Tadi ge aya kekecapan usik mali kersana Gusti. Obah jeung rasa pangawasa kersana Allah anu maha kawasa. Ampir dua jam lilana hujan kakararaat kari angin we ngagelebug jeung sora guludug gegeledegan ti jauhna. Jempe sora hujan disambung ku sora sasatuan. Biasa liar tibe tinggis mimiti di sarada. Kayaning bangkong jeng bancet menirecet kawantu tempat nampu kapasawahan. Jeng solokan ciang-ciang jeng cari cangkas patemalan. Nyedek kapeting nakun kadenge sora lonok ting kerilung. Ngahudangkun rasa keung mangkaning patempatan sakitu geeman. Camadab dekadele ngupetkun curuk-curuk acan. Buka pukul sabaraha harita saluarin wawangunan menisepi jempling rehe comre. Kitu diri jero wawangunan kasebut dihiji imah panganyerkan naga hejo. Meni jempling padahal harita naga hejo masih keneh nyilu. Malah keur diparencetan ku anak buah na duaan di kamar. Sabagian anak buah na caricing ditepas seolah-olah keur ngajaga. Desa kumahalila nuker marencetan teh lelenggutan tunuhun. Akhirna repe parirem kitu di naga hejo terus sare. Kitu deui para mitra nu ditarepas geus tinggoloyo ngarendeng. Sawareh dina babalean, sawareh dihanap ting rarengkoa ngadu tonggong. Nu teu kungsi sawatara menit kabeh ujug-ujug talibra lir dipukul bayu kerek penting salegre. Jegung-jegung sora anjing ngagogog ti jauhna disambung ku nu babaung meni melewung lamat. Muraikeun jemplingna peuting. Keak-keak manu koreak disada hanap naker. Sidang ayapak luhureun suhunan imah naga hejo. Sirit uncuy ngelak pipireun imah dina dahan tangkaranu. Malah make aya sora manuk legung sagala. Lamun seug beuting harita aya keneh nu nyaringa da. Kawasna moal teu ting puring kak bulu punduk kasieun jeung kakeung geus teu katulungan. Komo kitu patempatan geuman ku tatangkalan. Tapi keur Aki Jantra mah nyao ge aya di luar bari waruga raca cedak tapak disiksa. Beungeut carineuk tapak diteungeuh jaba ku yumus kahujanan sigana teh teu mikirkeun kana kasieun jeung kakeung. Geus tega kana lara, tega kana pati, tok badak tok maung pasrah lillahi taala.
Tapi ari batin mah nya kitu saeutik gedenakeun Aki Jantra, rumasa tumarima gede dosa. Ras kana laku lampah baheula jaman keur jajangkar keneh. Tukang talenges tukang sasangklem ngancan pernah luas maragatkeun nyawa baturna. Dan nyatu para mitra, nurut kencek beja Aki Jantra teh runtuk jawara, geus kaceluk awun-awun kakoncara kajana pria, kajam paring angin-angin, can pernah ngalaman rag-rag makalangan dina jojoh patu tunggalan. Ngalap elmuna lain tisa urang dua urang, ayah kana welasna urang samalah kungsi ngalap elmu kadunggalan sagala. Tapi sanggeus perukawin kan ini asem mah elmu kitu teh geus dipiceun sababaheula anyaran hahadean jeung ini asem kungsi ditanya kungsi ditaleku pimitohaeunana. Pokna teh teu naon anjeun rek miharep ka anak abah ku abah moal burung diidinan ngan abah aya pamenta ka anjeun nya eta perkara elmu nu dipuhit ku anjeun bari moal matak maslahat dunya akhirat supaya dipiceun heula kitu dina pamenta pimitohaeun Aki Jantra baheula. Kulantaran Aki Jantra saking suka saking bogoh kan ini asem nya diturut geus sakuma pamenta ti pimitohaeun. Perkara ilmu kadugalan jeung asihan anu dis atawa anu disebut jampe pamelet ka awewe dipiceun samalah sumur susuh perak dina dampaleungeun ge dipiceun. Numatak ayeuna Aki Jantra dibabukan ku cameti kuat karaca gertihan. Baheula mah tomboroning dibabuk ku cameti sana jadi kadek batan teurak kalaka ngebul. Ngan acan we dicoba ku bedilna. Waktu beki nyedek ka peuting beki jempling. Anjing terus-terusan babaung lama. Geus puguh sasatoa nu sejen mah asa beki rame. Heuleut sawatara menit, nu sarare geus talibra kabeh. Dipompok imah naga hejo aya nu jujuringkangan siga jelema. Sakapeungleus eueuh duka ka mana losna. Sakapeung curelat aya nu ngacurelat terus sulungkur salingker. Anyog gareupeun imah naga hejo regeureun tuluy nyalingker deui ka gigireun golodong. Si horeng si mana horeng para mitra nu jujuringkangan terus hulungkara salingker teh lain juri atawa ririwa tapi yakin jelema saurang awewe pakeanana geus rarawe. Buuk dirumaykeun panjang nganduka teuing saha eta awewe nu kelemetan peuting harita sabab eueuh nu nganyawankeun. Kojengkang ngalengkah tuluy ngareretan ka anak buah nanaga hejo nu keur tinggal luhur ditepas gerendeng eta awewe ngagerendeng jeroin dadana bari panon runut rinat cigan ngabagi rere. Ieu meureun manusa-manusa nu jarah hatenya di dieu kanangna tapi ngan aya limaan geuning nurut kenceuk beja mah make aya kana 50 urang leuwih. Di mana tuh nu sawareh deui cenahnya? Moal di jarah Roma kitu atawa aya di tempat sajabati ieu? Nah, sadan gegerungan di mananya di jero kitu? Tapi kadengena masa dari luar ite kitu gerentes hate awewe ngadedengekeun kana sora nu haharguna. Kalacat eta awewe teh ngalacat kana golodog meni ati-atina keur geus kitu korongkang ngarongkong bedog. Anak buahna naga hejo anu madangoh dina sirahna tuluy dicokot jerut turun tuluy sasalingkeran ka pongpong imah bari mawa bedog. Sedang panon tetep runut rinat ngabagi reret ingis aya nu nganyahoankeun. Kitu deui ceuli meni teu ciritna rarancung ngadedengekeun kana sora nu kumaruhung. Beuki lila kadenge asa atra kilek malik kabeulah kulon. Bereh katingali ku awewe. Siga aya nu ngabelegedeg deukeut tatangkalan regeureun panon manco neges-neges. Ceuk pikirna naha jelema naha lain. Tapi sora datangna palebah dina pisan nyaan ditirik kana kitu nama eta awewe kacida ludeungeunana. Kekelemetan sorangan tur geus sakitu peuting. Serelek bedog dilugas lalaunan terus ngeteyep leumpang ngadeukeutan ngabedeg-gedeg tadi. Bari geus siap sadia nyenyekel bedog panjang. Ana breh kebeg eta awewe ngagebeg reuwas kat ningali aya saurang jalma leungeunna dibincang. Sanggeus deukeut pisan tetela jelema atuh pok eta awewe teh haharewosan. Sahanyeun saha cing imalan da kuring malik naon-naon malik nulungan mun anjeun aya kanyari mun anjeun nyarita mah naon sababna anjeun dibincang di dieu. Pokna teu sirikna paadu irung jeung nu ditanya sabab can sidik kana rupana ku poek teh. Nasoheula kawargi. Maran
Mitra anu mulia, harita Aki Jantra nemalan semua rosos. Aki ya mah. Temal bari sirah tetep mulahe. Aki, Aki saha? Eta wewe nanya deui. Aki Jantra. Pokna gebeg teh eta wewe ngagebeg reuwas jeung watir si horeng Aki Jantra. Ya Allah, Gusti Nu Maha Agung, kutan Aki Jantra ieu teh? Ceuk eta awewe bari geus teu mikirkeun kana naon-naon. Harita tambang dipake ngabincang leungeun Aki Jantra dikeureut ku bedog. Sanggeus lesot teu kungsi loba pertanyaan deui gancang di bawah init digodeng. Sedang leungeun Aki Jantra dibeulitkeun sabeulah kana beuheung. Geus di bawah init ti eta tempat terus kukurubutan kana sunyi. Si jana geus teu mikirkeun sieun ku itu sieun ku ieu. Sanggeus rada jauh di tempat nanaga hejo rumpuyuk Aki Jantra ngarumpuyuk. Taksiran teu kuat ku leuleus, atuh kapaksa eureun heula di sisi kebon awi. Leuleut sawatara menit terus init deui di eta tempat sabab sieun aya nu nyusul. Nyai, Aki teh geus teu kuat, Nyai. Ceuk Aki Jantra sora asa beuki harosos matak pika salempang. Bari tereg eureun ampir-ampiran rek ngudupruk. Wayana Aki urang ngereuyeuh. Bios laun-laun oge tibatan di dieu mah bilih aya nu nyusul. Cik eta awewe keukeuh ngajakan ini. Ah, keun wae Nyai. Aki mah tinggalkeun geulis. Sabab dipaksakeun oge Aki teh moal kuat. Keun wae Aki mah ngajoprak karibanusan oge. Sabab Aki geus beda rarasan. Aki geus rido dipundhut ku Gusti. Ngan lamun Nyai nyaho ka sinini, Aki amanat pangnepikeun ka sinini. Aki minta dihampura bisi Aki luhur saur bae care ka sinini. Kalawan bejakeun ka sinini kudu rido ku Aki ditinggalkeun di heula. Berhayal Nyai geura init, geura jauhan Aki geulis bisi hidup ka bawa cilaka. Ya Allah, mangga Gusti disim abdi geura pundut. Disim abdi Gusti geura pundut. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aki Jantra dinitah init ka eta awewe bari amanat. Menta dipangnepikeun kana Nyi Asem. Tapi eta awewe tibatan daek ningalkeun Aki Jantra malah rigidig bae Aki Jantra digandong. Manisi ganu hampangina kerda puguh waruga Aki Jantra leutik turang kebong. Tapi sakapeung-kapeungeun diecageun reureuhula. Tilila rigidig diganong deui geus mikirkeun kana karagam. Sabab Aki Jantra geus sakitu kakolotanana geus nyedek kapikun. Sana janceuk paribasana tunda karayap dibelaan leueur kunang iteuk poe kunang damar. Bari nyorang ka tempat nu saruni akhirna mah teu burung anyong kanu dituju. Nyaeta ka imah Aki Jantra. Harita geus manjing ka wanci subuh samalah geus kareungeuh hawar-hawar sora nu azan. Cag Aki Jantra diecageun ditepas tuluy eta awewe teh ngagero bari keketrok kana panto. Nini, Nini. Pokna kabeneran pisan Nini Asem kakarahudang. Samarah geus kaluar ti kamarna ngadenge sora awewe nu ngagegero teh Nini Asem rada leuwas. Gerendeng nyarita jeroin dadana bari mencerong kana palebah panto. Aehna saha cenah wayah kiwari sadanu ngagegero ka aing. Palang siang lodah yang ngagegero ka aing. Aduh, kumaha tuh mangkaning si Aki Can balik-balik deui. Ari teu dibuka sok sieun jadi lemah nu wawuh. Ari dibuka sieun nya lodah ya bodas. Leung lamun teu ngaganggu ka aing, narajang lamun ngaganggu ka aing dikerekep aing meureun. Deuh. Aing teh moal panggih deui jeung si Aki. Yang nyaholah ku aing rek ditemonan bisi nya jelema babu kitu gerentes hate Nini Asem. Sedeng awewe anu mawa Aki Jantra ngagegero bangun teu sabar. Nini, Nini punten buka heula pantona Nini. Pokna deui. Kelanaan, kelanaan. Patemaan Nini Asem kulutrak ngalaan tulak panto. Berai dibuka harita si horeng si mana horeng. Saurang awewe keur ngajanteng hareupeun lawang bari teu pati sidik kana rupana da puguh poe. Bade ka saha Nyai? Tanyana bari neges-neges. Naha jawe Nini bade ieu ngajajapkeun si Aki? Temal eta awewe. La ilaha illallah na kunaon geulis? Ya Allah Aki kunaon Aki teh ha? Ceuk Nini
asem ujug-ujug gauh ke cerik bari muru aki jantra salakina nukir nyang saya itepas. Yos ini ulah waka ditaros naon-naon urang bantun heula kalebet. Regenyeng nini jantra dipangku samalah nini asem gemilu mangku palabah sukuna koloyong. Nini asem ka kamar nyokot angel goledag aki jantra digolerkeun di tengah ima. Aki kunaon atuh nyaleh teh aki? Aduh Gusti nu Maha Agung. Geuning mani raraca aki awakna oge Nyai. Aku naon atuh si aki teh? Hing-hing nini asem geus teu kaampeuh ku picurikeun. Terus rawah riwih bari ngarampaan awak aki jantra meni camewe. Ari ku kitu teh mah pantes rek camewek oge sasak di bawah sapeupeuting. Keur matas kahujanan tambah kaibunan. Rupina mah anu nyiksa we nini. Di mana kapendakna teh geulis? Nini asem ngareret ka eta awewe bari manehna ge. Ku waktu ieu cari nakdak ngarasa watir ningali waruga aki jantra raracaracan. Kapendakna mah di ditu di tebih nini di sisi gunung. Eta ge kaleresan we kapendak wa abdi nuju dibincang kana tatangkalan. Mung buka saha nu nyiksa nama. Nyai ngana carios dibantu nek ku abdi teh ka dieu nini. Temale eta awewe ngajelaskeun sawajarna. Geus kitu ret aki jantra ngareret ka nini asem. Pok nyarita haros-hos. Ini hampura aki jeun. Rumah sa aki sok suntuk sendaka anjeun. Kalawan anjeun ulah leutik hade. Ulah dipake aral subaha manaki geus milik diri kami. Nini cokot kaditu baju jeung calana bodas. Heug pikeun kasih Nyai karunya pakeanana meni rarawe kitu. Taksiran tika karait balas ngaganong aki. Jung kaditu nini cokot bikin kasih Nyai hitung-hitung malas kanya kehadian manenya. Cek aki jantra nitah nyerenkeun. Baju jeung calana bodas nugis dibikin ti heula kakarna. Titinga tilodaya bodas. Koloyong nini asem ka kamar telida geus kaluar deui mawa bungkusan pakaian. Cag ditu nagigireun aki jantra kalawan ku aki jantra diasong-asong ka eta awewe. Yuh Nyai geulis geura pake ucu. Lain aki ngahinakeun ngan karunya ka Nyai ulah make pakaian rarawek bisi orat. Pokna deui. Sawios aki ulah masian anggean sagala. Ange anguran maku aki. Cek eta awewe kekepehan teu daek narima. Lum. Ulah nampik pangasih Nyai geulis. Tarima ieu teh kaingetan ti aki. Hitung-hitung aki ngajimatan kahidup. Aki rido lahir batin geulis. Sabalikna lamun teu ditarima aki teh ngarasa dosa. Aki jantra keukeuh ngasong-ngasong pakaian. Sok we tarimakeun ka dinya Nyai kanyah ti si aki da jeung sanyana awewe teh teu pantes make pakaian rarawe kitu. Matakina katingalina oge. Sok tarima ka dinya ucu. Mana dipasrahkeun ge ku si aki tananing ridoeun. Dinya asem mairan nitah ditarima. Atuh kapaksa. Sanajan teu butuh ge ditarima sabab sieun nyerieun hatena. Aki oge nini abdi mah tadi gitu pamrih kana pamulang tarima di aki sareng tinini. Abdi mah sejanulungan ka aki nanging insyaallah ari keukeuh sareng keukeuh mah. Ku abdi dicampi lahir batin di jimatan angean ku aki. Atuh nu salajengna abdi teh bade unyuk permios we nini. Sanes abdi teu sono. Atanapi teu ngiring ngaraos hariwang ku aki. Mungku margi abdi teh nuju aya ka peryogian kene. Bade permios we kalawan abdi ngaduakeun ka aki. Ulah kateterasan sing enggal damang deui aki. Cek eta awewe bari nyekelan kana leungeun aki jantra. Bade ka mana atuh geulis enggal-enggalan teuing? Ke heula atuh nini bade nangeureu cai heula. Teu acan ngaleut-leut acan apa dieu teh? Hatur nuhun nini kana pangangken mah. Kumargi abdi aya keneh ka peryogian gampil ke sanes waktos. Abdi ka dideui ngalayad aki. Salajengna mugi nini ulah kirang-kirang ngahapunten. Ku abdi diganggu mangkaning nuju raos-raos kulem kene. Ih, henteu geulis sawangsulna nini nu kedah dihapunten direrepot ku si aki. Kalayan sakali deui nini ngahaturkeun nuhun geulis. Sami-sami nini mangga atuh dikantun ku abdi. Sing enggal damang we nini. Mangga Nyai hatur nuhun ku aki ditulungan ku nu geulis. Para mitra sadaya, atuh harita ge aki jantra tuluy nyarita barang ngadenge wanoja terek ini.
aki geus ditulungan. Temal aki jantra sorana sabeuki peurang. Geus kitu mah koloyong eta awewe kaluar bari mawa bungkusan pakaian. Cerut turun tuluy ngaleos duka ka mana korolosna meni asa sakolempat pisan. Nasoheula kawargi. Ini asem harita para wargi sadaya tuluy nyarita. Tah deuleun aki, ari jadi jelema kudu nurut kana omongan. Sanajan kami kasebut pamajikan anjeun ge wajib ngomongan. Kitu sotenan lain geuleuh lain ngewa tapi nya ka anjeun. Kapan ari geus kieu mah saha nu ngarasakeun saha nu susahna? Teu puguh-puguh ngadonek nyusul-nyusul si Kujang. Amun ingeteun ge manehna ka dieu nempo ka urang, lain urang nu kudu ka manehna. Kapan ceuk anjeun ge si Kujang geus nyieun sampela ka anjeun? Kari-kari diteteang wae. Na disiksa ku si Kujang anjeun teh aki. Cik Nini asem setengah nyeukseukan ka aki jantra. Lain-lain ku si Kujang. Jajeng si Kujang mah cantung si tepung. Ringes ku saha tuh. Na ku si Wira. Na ku lurah hormat atawa kurang dia. Nini asem nyesadak tumanya bari neuteup kana beungeut aki jantra katingali napias. Nyao ku si asana datu wawu di lemana jalan ku gede Nini. Minta cai kami hayang nginum manu teis ya. Hidungan kejelah ku maneh Nini. Ngarah kami longsong. Laki jantra dihara rese Nini asem nyolongkrong ngoloyong kadapur nyokot cai tiis tina kendi diwadahan kana bato tuli lagis norojo song dibikut. Ya aki cai teh muan hula tu kumanya isya Nini. Aki jantra kekeh nitah ngaduaan gerenyem Nini asem ngadua ditojokin kana cai tutas ngadua kuniang aki jantra cengkat samalah dibantu punukna diangkat. Regot-regot aki jantra nginum meni bangun nungunah naker geus kitu goledag ngedeng deui. Nini, ulah ka mana-mana euy cicing we di dieu tungguan kami. Pokna deui mung ditinggalkeun. Wah ka mana-mana aki da teu boga pigaweun ayeuna mah. Tema Nini asem geuk diuk dijireun aki jantra. Meukeur ngalempreh matak pisalempang. Meunang sawatara jongjongan Nini asem jeung aki jantra jarempe. Sedang Nini asem gawena neuteup wae kana beungeut aki jantra bari ngarampaan dadana. Telidapok aki jantra kakara nyarita deui sorana angger wae haros-hos. Nini, iya kami mah teu ka mana-mana aki. Rek naon atuh? Ari budak awewe nu mamawa kami ka dieu teh saha jadi euy? Ceuk aki jantra maksudna nanyakeun budak awewe nu nganteurkeun manehna. Ih, puguh kami ge sapok-pokeun rek nanyakeun ka anjeun. Puguh kami ge teu apal kana rupana aki. Kuna saha dunya kaduhung tadi teu ditanyakeun ngaran jeung padumukana. Ongkong manehna kabulu lusuh kabulu ini deui. Eta puguh kami ge poho deui aki. Kuan geumpeur we ku anjeun. Kelanan aki. Kami rek mirun seuneung heula ulah tiiseun teuing di hawu. Cek Nini asem ngorejat nangtung. Tuluy ka dapur mirun seuneung ari aki jantra mangalempreh we di tengah imah. Sakapeung-kapeung kadenge ku Nini asem humarurung. Para mitra anu mulia nu sami-sami ieu ngadangukeun jadi dongeng. Nasah atuh istri nu nulungan aki jantra teh? Nanyi Mas Nurbaya atawi Nyisari putra lurah hormat. Jalaran ti dua lembur aya nu kaicalan ku dua murang kalih istri nuju Sumedeng rumaja putri. Rupina soamoal kauninga dina waktos imah tantos kapayun bakal kauninga ku sadayana. Sareng kumaha nasibna aki jantra, kumaha ari karna tiasa patepang deui sareng aki jantra kali Nini asem? Saha nu janten lalakon dina lodaya mamalihan kapayuna sumangga perhatoskeun salajengna ieu carios kalian langkung pogot ngadangukeunana. Tinangtos bakal aya tarung ngadupati antara dua jawara jojoh patutunggalan ngadu jajaten, ngadu elmu, ngadu kakuatan. Waktu teras nyerelek ti poe ka poe, ti minggu ka minggu, bulan ka bulan. Malah mah kacaturkeun ti sabada aki jantra disiksa ku naga hejo. Kalawan aya nu nulungan ku saurang wanoja kurang leuwih geus 2 bulan lilana. Kajahatan para rampog asa beuki meuweuh. Ti sirikna unggal peuting aya Raja Pati. Aya kajadian atuh rayat-rayat tiungal pilemuran tabah tagiwur. Komo nu dipake anelan tayalian ti karna keur maluruh Nyimas Nurbaya blengles eueuh beja-bejana acan. Duka kamana para mitra sadaya kaayaan karna
Kitu deui perkara Nyimas Durbaya duka kumaha nasib. Nasoheula kawargi. Para mitra kaum dangu, atuh puguh we kanggo Ibu Rokayah mah seueur nganggu. Sering hujan citangis emut kanu janten putra kudu kamana deui maluruhna. Di teangan oge ku sararea waleh temangih seral tanana pisan. Kitu deui Ibu Rama nanyisari pada nganglu, sudah tuang sudah pulem teh sanes bobohongan. Nying hareupan peuting asa sumingki, nying hareupan beurang pon kitu keneh. Rea karing rangku ayeuna rampog-rampog terus ngaranyah ka unggal pilemburan. Malikan kana kaayaan di lembur pasantren dina hiji poe ajengan Abdul Soleh ngempelkeun masyarakat. Kitu deui para santri karumpul di madrasah meniheurin usi. Celengkeung mama ajengan Abdul Soleh mungaran sasauran. Para wargi, jaler istri, kalayan para santri sadaya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, tema masyarakat meh bareng. Alhamdulillah wa syukurillah. Sabada manjatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Sim kuring teu hilap ngahaturkeun nuhun ka sadaya masyarakat nu parantos kersa ngaluangkeun waktos. Ngaluuhan kana angkiran sim kuring. Teu aya sanes ku ayana para wargi sadaya diangkir ku sim kuring. Maksadna ngayakeun uar pangajak ka sadayana. Mangga tiga witayeuna urang sasarengan ngajagi kana kasalametan urang kalayan ulah hilap urang sadaya disarengan kumanjatkeun doa ka Allah Subhanahu wa taala. Sangkan urang sadaya aya dina rahmat mantena. Jalaran beuki kadieu asa beuki harengheng kaayaan teh. Asa beuki ringrang tina perkara meuweuhna jalma-jalma jahat. Kumari kitu, mangga ti ayeuna urang sasarengan ngajagi keamanan. Muhartosna urang kedah caringcing pageuh kancing saring sapageuh ikat. Sajabi ti kitu, sim kuring nenda bantuan doa muga-muga pun anak Nyimas Durbaya aya dina lindungan sareng rahmat ti Allah Subhanahu wa taala. Atuh rayat-rayat anu hadir para mitra nyebut amin. Meniragen. Oge ka para santri-santri sakabeh, mama amanat karanya. Oma sing ariatna bisa gigireun waktuna tolabul ilmi kalawan kudu milu ngabantu kana keamanan di urang khususna di lembur pasantren umumna sadesa urang. Memang keur amage teu ngarepkeun kana kajadian baris ngarugikeun ka sararea. Sok sumawona mama boga itikad rek hianat ka sasama umat Allah. Tapi kulantaran urang memang meunang ancaman ti jalma-jalma nu teu boga dasar di kamanusaan. Ti jalma-jalma anu ingkar tina hukum agama jeung dari jama nyaka paksa mama oge rek singkir. Tah jiga namah dicukupkeun sakitu bae uar pangajak ti sim kuring. Kulantaran kitu ieu waktu geus deukeut ka magrib. Urang pungkas ku doa robana atina fid dunya hasanah wabil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu para mitra rayat-rayat harita nyebut waalaikumsalam. Geus kitu mah para wargi burudul kalawar ti madrasah terus baralik sewang-sewangan. Teu sakumaha lilangong sora nu azan di masjid. Peutingna masyarakat jeung para santri di lembur pasantren kabeh dilaluar ngajaraga di masing-masing guruanana. Sajabana ti marawa pakarang sabogana-sabogana. Atuh teu tinggaleun ari kohkol mah pikeun mere tanggara gimana aya kajadian atawa bahaya. Waktosna sep di para mitra.